salli wa sallim wa barik. Dan operator ditutup pula tong dilewat tak kedua. Allahumma salli wa sallim wa barik. Alhamdulillah, pada kesempatan malam hari ini kita berkumpul bersama, bermuajah, bertatap muka, bertemu wajah, yaitu dalam rangka mengagungkan dan memuliakan Maulid baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di majlis namanya Tombo Ati, pimpinan pengersa Kang Ustaz Ajung. Mudah-mudahan ieu majlis langkung-langkung barokah. Insyaallah. Hadirin rahimakumullah. Pertama, judulan heula ngaji penting ayeuna judulna adalah kenapa Maulid Nabi diperingati. Jeung ceedoh teh kunaon Maulid Nabi dirayakeun, diagungkeun, dimuliakeun, beda jeung lahir ece. Aya ceedoh. Sorry, ceedoh. Di nyebelah. Pas pisan ya. Mun teh mah da baboro urang mah diperingati lahirna, kadang-kadang poho teh iraha lahirna ge teuing di luhur amben teuing di jero telah. Nah, teuing iraha mun budak ayeuna memang sok biasa, sok aya ulang tahun di sagala. Lahir urang mah jarang diperingati, kadang-kadang poho urang sorangan, tapi lahir Nabi bukan sekedar urang, bahkan seluruh umat Islam di dunia, khususnya ahlu sunnah wal jamaah mengagungkan, memuliakan Maulid baginda agung Sayyiduna Maulana Muhammad. Kenapa? Karena di antaranya Nabi adalah manusia yang paling berjasa ka urang. Nabi adalah manusia pilihan Allah, yang tidak ada satupun manusia yang mulia dan agung seagung dan semulia baginda agung Sayyiduna Maulana Muhammad. Maka tidaklah berlebihan ketika sesuatu berhubungan dengan yang mulia, sesuatu yang berhubungan dengan yang agung, maka segalana kudu diperingati supaya urang kabeh kabawa deui mulia jeung agungna. Insya ma ta'allaqa bil udma fa huwa adimun. Apapun yang berkaitan dengan yang agung, maka dia akan menjadi agung. Jadi urang teh mun ayeuna ngariung penting ieu ngayakeun Maulid Nabi, hayang kabawa jadi agung ku agungna baginda Rasul. Insya kajian teh urang umat pang bututna, pang butitina, pang tungtungna, pang awaluyna, pang sagala-galana, pokona urang urusan nu garoreng malah aku we kitu. Tong sagala hayang jiga alus teh emang butut. Kajian teh luar nama halus oge. Urang mah pan kitu ngandalkeun amal mun teh sok dihitung-hitung. Ulah jauh-jauh salat teh urang mah. Di bangka karak takbiratul ihram oge batur ma Allahu akbar teh khusyuk ka Allah, urang ma Allahu akbar. Nu aya nanaon ge nu tarina poho jadi ingat keur salat ma Allahu akbar, nu brai kabeh. Tadi keur memeh salat nunda kunci motor poho nengan ka mana teh ingat, begitu Allahu akbar kabeh araringat. Oh di dinya da papa nang liswar.
dina kantong kolor bapana. Ingat tah ngagebrai kabeh urang tah nepi ka di jero salat lagi naon sagala permasalahan keur dihadapi kurang kaingetan kabeh ti miti tadi Bang Emok nepi ka Bang Keliling nepi ka Bang Jali jeung Bang sagala-gala araya nepi ka beres tahiyat nepi ka salam beres kabeh kasebutan. Duh isu kate bejeuna terus teu Emok pangkendeng eueuh rasa mah direntek di wae kaingetan kabeh tah betul itu salat urang mah mentak kamu rek ngandalkeun amal naon rek dibawa anu diandalkeun ku urang salat ge geus kitu puasa mah geus mukti bang sabulan satahun sakali dina sabulan kitu ge puasa urang mindahkeun daang tadina biasa dahar ti beuting jadi ti barang kalau bajakat eta ge mun gablek jakateunana nu gablek lagi oreang da jakat mah nyaah aja teh haji mah kada osok juga umroh kadang-kadang haji mah kasebut haji mun teu disebut haji ka mana moal ngalieu disebut ngaranna mah komo disebutkeun ngaranna Haji Udin disebut ngaranna Udin ka mana angka we haji mereka ieu ngaran disebut haji mah kakara kalieu itu haji mah kada kasebut mentak kada daek kamu sebut aja jelema beunghar sawana lega can haji acan gengsi wa salli babarik kata aya deui andalan urang di antaranya adalah syafaat baginda Nabi. Maka Nabi orang yang paling berjasa karena salah satunya Nabi mempunyai syafaat anu ieu spesial khusus baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Artinya suatu syafaat tidak ada yang mampu memberikan syafaat baik di dunia maupun nanti hingga di akhirat. Nuku Allah pertama kali awalu syafi'in, orang yang pertama yang akan memberikan syafaat yasfa'u yaumal qiyamah Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan memberikan syafaat kepada siapapun khususnya umat timin laduni Adam ila akhir zaman dimulai umat Nabi Adam alaihi salam pergi ke umat akhir zaman kecuali Nabi urang Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka harapan urang karena jasa Nabi engke insyaallah besar bahkan teh ayeuna keneh tadi ge wujud urang karena wujud Nabi komo deui engke syafaat. Mudah-mudahan urang sadaya termasuk umat-umat anu bakal kenging syafaat insyaallah. Kemudian kemuliaan Nabi deui kaduana pangna lahir Nabi diperingati karena Nabi punya kemuliaan, punya keistimewaan, punya keagungan yang tidak dimiliki oleh siapapun manusia kecuali baginda agung Sayyidina Maulana Muhammad. Sehingga ada seorang sahabat yang bernama Sayyidina Hasan bin Sabit radhiyallahu an sering memuji junjunan. Bahkan beliau dengan syairnya sering memuji di antara pujian anu sering kurang kadang-kadang di kalangan barudak manggeus rada tepati aneh an kolot majikan rada aneh. Wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talidin nisaa khuliqta mubarra'an min kulli aibin khuliqta kama qad tasha ka'annaka khuliqta kama qad tasha. Seorang anjeunna Sayyidina Hasan bin Sabit wa ahsan minka ya Rasulullah engkau sebaik-baiknya manusia lam tara qattu aini yang tidak pernah mata ini memandang manusia sebaik diri engkau Sayyiduna Maulana Muhammad. Teu aya jelema nupang alus-alusna, nupang gagahna, nupang gantengna yang tidak pernah mata ini memandang keindahan sebaik keindahan memandang wajah junjunan. Wa ajmalu minka lam talidin nisa, seganteng-gantengnya manusia wujudna yang lam talidin nisa yang tidak pernah melahirkan siapapun perempuan kecuali wanita pilihan Allah yang menjadi ibunya Nabi yaitu Sayyidatuna Aminatu radhiyallahu anha. Sehingga kemuliaan keistimewaan junjunan disebutkan khuliqta mubarra'an, engkau diciptakan mubarra'an min kulli aibin, mubarra'an dibersihkan, dijauhkan min kulli aibin dari segala keburukan. Jangankan keburukan yang besar, sekecil apapun eueuh di Nabi mah celak. Sugan rek di teangan mun teh mah kagorengan di Nabi eueuh, mun di urang kakarak numpuk kagorengan teh.
Di Nabi mah Allah mubara'an min kulli aibin. Matakmun ayeuna aya nu ngahina Nabi ngajadikeun karikatur Nabi. Saha teh ngaranna si makaroni nya saha? Hah? Si makaroni koplok tah. Oh koplok we lah. Laknatullah. Ngajadikeun Nabi, melecehkan Nabi. Ngajadikeun karikatur Nabi. Kenapa? Karena manehna mah kafir jeung maneh teu nyaho kemuliaan jeung keistimewaan anu dimiliki oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka'annaka khuliqta kama qaddasa, seakan engkau junjunan khuliqta qaddasa, diciptakan seakan-akan dengan kehendak engkau. Hartina Nabi mah diciptakeun teh jiga meunang mesen Bu. Mun teh Nabi hoyong hidungna manjungna jiga kumaha, dadegana sakumaha, kulitna bodas atana pisadang kumaha, sagala rupana jiga meunang mesen. Beda jeung urang mah kajen dipesan kumaha ge moal. Da lain tukang martabak. Mun teh mah ibu bapak yang boga anak kasep, pada kumaha bapak jeung indungna. Kajen mesen kasep oge da bapak indungna ada petotnya petot anak lagi. Wah jauh. Mun teh mah urang mah boga anak teh nu kadua mah hayang bodas. Ya kumaha indung jeung bapana. Mun teh mah indungna hideung, bapana hideung nya moal jauh anakna paling mesreng. Aya indungna hideung anakna. Mun teh mah bapana bodas, uyuhan teu belang ge anakna. Perpaduan antara putih dan hitam. Pada itulah mun dihijikeun jadi belang. Ngan untung teu loba anakna mah. Paling kumaha we beukianana. Pangbeukiana bapana hideung nya hideung anakna. Urang mah kitu, tapi Nabi mah seakan-akan menang pesan. Nanaonna ge pas teu aya kurang teu lebih. Kegantengan yang dimiliki Nabi lebih ganteng dari siapapun. Lamun orang pernah mendengar cerita daripada Nabiullah Yusuf alaihissalam anu ganteng, bahkan kegantengan Nabi Yusuf menjadikan setiap siapapun perempuan melihatnya tergila-gila, sehingga disebutkan di sebagian nanti di Al-Quran gini, ketika perempuan nu aya di kota Mesir ngelecehkan si Zulaikha gara-gara pedah bogoh ke Nabi Yusuf, kemudian ditembak ke Nabi Yusuf di nanti dikeluarkan di kamar. Perempuan-perempuan eta dipasihanan teh suguhan berupa buah-buahan jeung pesona. Begitu ningali Nabi Allah Yusuf kabeh mun teh mah teu karasa, teriris bahkan mengiris nanti motongan jari jemarina sorangan. Saking naon takjub, saking merasa luar biasa melihat kegantengan ketampanan yang dimiliki oleh Nabi Allah Yusuf. Ngaonya Allah we ramokna teh. Ayo jelema nepi ka dibahasakeun ka Allah hasyarillahi ma hadza basara in hada illa malakun karim. Sugan ieu malaik jelema. Sugan malaikat cenah sugan bidadari mun teh mah turun ti kayangan dengan bidadari lalakina. Sugan lain jelema ieu mah ku kasep-kasep teuing. Lamun Nabi Allah Yusuf seperti itu. Nabiullah Nabi urang sadaya Sayyidina Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisa melebihi apapun. Nah Nabi mah teu ditemongkeun. Bahkan sebagaimana disebutkeun lamun mah Nabi rek ditemongkeun, kagantengan jiga Nabi Yusuf tadi, lain saukur tanganna. Lain saukur jemarina yang terpotong perempuan yang melihat, bahkan bisa menusuk hatinya sendiri ditusuk-tusukan ke badanna. Lamun ditinggalikeun kagagahan jeung kagantengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ka urang. Lain saukur leungeun tah, bakal bunuh diri awe nu moal ge. Siga si Ijah nampo si Udin bunuh diri karena saking kelapak-kelapak rukuh sama Allahumma sholli wa sallim wa barik. Itu Nabi mah karena kegantengan yang dimiliki oleh Nabi adalah hampir senang teh menurut sebagian menisku anisku artinya sebagian dari kegantengan nu Allah diciptakan di muka bumi dipasihkeun ka Nabi. Nabi Yusuf mah nya saparapat teh diaurkeun ka sakabeh jelema salam dunia. Entah anu kabagian anu teu. Aya kasep, aya nu goreng, anu geulis, anu butut. Oh ya, nah berarti nu loba nu kasep kabagian mah. Kalau teu kabagian ya wayahna, berarti teu kabagian mah. Salah parapat diberekeun ka Nabi Yusuf. Salah tengah mun teh mah cara memisahkeun jeruk hiji jadi bola tilu, nu satengah dipasihkeun ka Nabi urang sorangan. Nu setengah deui dibagi dua, saparapatna diberekeun ka Nabi Yusuf, nu saparapat diaurkeun sak jelema sakolong langit.
kebagian mah takut ya. Tapi yang kebagian tong sisirikan. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyaf wa daraji akbata yaji ratal alamin ya khairan judi wal karami semuanya ya Rasul
sallallahu. Ya Allah ya Rasulullah, melihatkan kami, saksikan kami semua malam ini bersolawat mengagungkan nama Engkau, kumpulkan kami semua di yaumul qiyamah bersama-sama dengan Engkau. Sarang dia ya Rasulullah, ya Rasulullah, pandanglah kami semua walaupun kami umat yang berdosa. Kami berharap syafaat Engkau nanti di yaumul qiyamah. Muhammad ya Rasulullah, ya Nabi, laka syafa'at wa hadha maqlami ya Nabi, ya Rasulullah, ya Nabi, laka semua bersuara yang di dalam mangkok tong eleku di luar. Isba, angkat tangannya semua. Lakan syafa'at, kau yang akan berikan syafaat pada Muhammad SAW. Ya Nabi, ya Nabi, ya Rasulullah. Isfa' lana ya Rasulullah, berikan kami syafaat ya Rasul. Isfa' lana ya Rasulullah, laka syafa'at ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, ya Rasulullah, ya laka tarik wahanda ya Rasulullah, ya Rasulullah, laka syafa'at, hanya Engkau yang akan berikan syafaat ya Rasulullah. Berikanlah syafaat pada kami semua. Allahumma salli wa sallim wa barik. Hadirin rahimakumullah, pengiyak abdi nyoba mau ngebahas beberapa keistimewaan atau kemuliaan yang dimiliki oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu tidak dimiliki oleh siapapun kecuali Nabi. Didaukeun dina hiji kitabnya Tamaraqil Ubudiyah karangan Syekh Al-Bantani rahimahullahu taala ngadawukeun yang anjeunna nyandak hiji qaul ba'duhum
Dina awal muqaddimah nakene menceritakan tentang beberapa kemuliaan baginda Rasulullah. Kalawan dina ngadaukeun dina syairan, lam yahtalim qantun taha mutlaqan abada wa ma tasa'aba aslan fi mada zamani. Jawab ku maula ya salat ya Habibie Mustafa itu gampang. Ya Rabb Mustafa sidana wa ghfir lana ma madha ya wa Kanjeng Nabi Nabi Kanjeng Nabi teu pernah ngimpen jima salamina. Kanjeng Nabi teu pernah ngobdi sepanjang waktuna. Ya Rabbi bil balik maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al kawn. Lam yahtalim qattu taha, yang pertama kemuliaan keistimewaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Nabi tidak pernah mimpi basah selama hidupnya. Beda jeung urang komo bujang lapuk mah. Jomblo. Aya jomblo dia. Sampai moal penting sih eta mah. Man baseuh malulu ting kumahakeun. Kadang-kadang urang mah geus kawin ge ngimpi nu kitu teh masih keneh we. Ngadeui ieu, ngan bari jarang-jarang oge. Nabi mah teu pernah. Selama hidupnya Nabi tidak pernah mimpi jima, mimpi nanti mesum, mimpi kotor. Oh, di Nabi mah. Kemudian yang kedua, wa ma tasa'aba aslan fi madaz zamani. Nabi tidak pernah menguap taraheuai. Nabi mah ada jeung urang kamu lamun di pengajian ki urang mah geus tadi nundut tadi latih oge. Karak tadi ki sore maju mun teh mah jam 12. Wah. Aduh wah. Eta molor biasana. Tapi kita harapkan TV itu nampak sinetron mah bentak. Dari ibu-ibu ge penggemarna sinetron. Sinetron hadap. Di Indosiar teh ya. Tentang gitu we. Bentak teh deh. Kalau laju TV mah sabebeting oge. Mun bapana mun teh lalaki resep mau bola. Resep bola nonton bola satu penting mungkin kadang-kadang majunya jam 12 penting tapi ke jam 3 bentar tuh hai ngobrol naganya jajal ditah wiridan kemudian macam ngancok di dia sok maca takon ulah waka 10.000 kakarak 100 gitu anak itu dia sama anggus 1.000 tuh anggus tibra Allah salli wa sallim barik. Nabi mah tara teu pernah muap, teu pernah heuai fi madaz zaman, sepanjang waktu Nabi hidup teu pernah itu. Keistimewaan yang dimiliki ku Nabi yang tidak ada satupun manusia yang tidak anu persis bagaimana baginda Nabi cahaya. Kabeh ge jelema pasti heuai, mun urang mah komo beuki lagi molor, memang ge heuai wae. Duka tilu kemudian dan selanjutnya minhun dawabu falam tahram walam waqa'at dubabatun abadan fi jismihil hasani. Kabeh hewan tunduk patuh ka Kanjeng Nabi najan lalat hiji henteu hinggap di badan Nabi. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'an min quddawabu falam tahrab. Siapapun, jangankan manusia, binatang yang buas sekalipun ketika berhadapan Nabi akan tunduk patuh. Kajen teng mun teh paribasana singa, macan walaupun buas, lamun dipayeunan Nabi pasti ngarumpuyuk kabeh. Walam waqa'at dubabatun abadan fi jismil hasani. Jangankan hewan apapun, lalat, laler hiji
kita pernah encok pun mah hinggap di badan Nabi yang suci. Kenapa? Karena saking suci dan wanginya tubuh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Beda aja orang mah kabagina digurumut halir, komo pelabak berbisul kerborok mah bokil halir oke. Karap calanga pakai soal lalu orang, calanga pada bau. Wow, seli wasali mubarik. Nabi mah teu pernah alergi suka hinggap teu karena saking mulia jeung juzina tubuh harumna baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian bi khalam fihi ka'amami ru'yatan sabatat. Oh, dari kode itu.